ulah ngamaksud cengkatna tina sujud kana salib teh salianti bade ngalaponan salib gitu. Nah sebagian kitunya milih dia kesenah milih dia ieu teh dicontohan di dieuna milih misalkan urang aya kasieun kunaon ku cacak misalnya aya sieun teh urang tipe cacak ngalangkung atau napi ku cucunguk ngalangkung cengkatan gitu kalau kuat tah eta mah henteu ngamaksa paling cantik cengkat teh nya harus teh tapi sieun ku cucunguk atau napi sieun ku cacak tah calingna eta mah teu etam gitu. Eta mah pamaksadanana sane calik bade ngalakukeun calik antawis dua sujud tapi karena sieun tah upami aya rasa sieun kitu teu calik kurang eta wayahna kedah uihan deui gitu. Margi naon teu ngamaksad calik gitu. Iya, teu ieu. Sanes maksud teh tina sujud. Nah, wihan. Urang teh sujud tetepan gitu. Nuju sujud aya kasil calik kan gitu. Gitu. Taya teh si calik eta teh jadi etang. Nah, gitu. Kumaha tah saut dieu disebutkeun wihan deui. Wihan ka mana? Kana sujud. Gitu. Tah janten tina sujud bade calik eta baru aya niat bade calik gitu. Nu tadi mah teu dietang bade calik antawis dua sujud gitu tapi aya kasieun gitu. Ya gitu kados ya. Jadi mah sebatkeun upami aya kasieun sapertoskeun ku sieun diseureut ku kalajengking teras cengkat eta mah teu jadi eta. Maka aya kewajiban kedah uihan deui kana sujud teras salik. Ras kedai wala yaduru idamatu wa'i yadaihi alal ardi ila sajadati saniyah ittifaqon hilapan liman wahama fihi. Nah, dengan jantungkan kemadarat selesai upami kil disimpang sapalang dosna orang sujud telah salib kil tak posisi nanti kil dengan jantungkan kemadarat dina hartos dengan jantungkan batal ngalakonan salibna sujud kan kil kamar ditanya nah kil Allahu Akbar, ieu teh kana teh kieu. Tah eta teh ngajatan jeung batal kenging kitu. Da aya anu kaeun sabat kedudina. Janten aya pasunatanna mah kedah kieu kitu. Kedah kieu teh bea, ke salikna di waktu sadia. Mun aya nu ngawartoskeun bahwa misalkeun dikieukeun oge teu samios. Kumaha kebiasaan teh? Mun kumaha kebiasaan? Misalkan kita ada ainu kambian masih galanya komen asal awak sih kira kira ni. Asalnya kira kira. Iya, sekali lagi kira. Dan termaksudnya tersawios wios komodori saupami orang ayah panyawat. Etamanya lawas orang dikitu kira orang tanya. Ayah ambilan uang gitu, cari kayak gitu, asa kapan kamu gitu. Tak iya, tak sawi orang. Ini ada tuan, kan? Itu orangnya mampan. Ayah kan ini tak ada tertentari, tertentu apa. Ah, tak teh, tak sawi orang. Dina hartos, tengah jantengken, batal dina calik. Nah. Hartosnya, insya Allah. Tah kumaha sanajan ngeukeun sapertos anu nawe teh nyaeta dugi ka
sujud anu kadua kalina eta ittifaq para ulama ahli fikih nyarioskeun teu tesarios janten kumaha galib san kumaha ilahannya janten aya hiji tradisi mungkin urang mah teu uninga kitu nya anu kabiasa urang mah pan kadieu kitu nya janten aya hiji tradisi anu kadieu ngalangkengkeng ngabiasakeng saupami salik tadi kikuruyongkeng kahanap si panangan teh. Nah disebatkan dia teh disawiosen ayam gitu mah dengan jantengkeng batal dina ngalakonan salik. Nah hilapan limang wahama fihi tahilapan nanti berbenten sarang jalmi anu nyangka bahwa eta teh sanabatal janten aya nu nyebatkeun ngabatalkeun kitu nya sabagian jalmi nyohon batal sanapa we kitu mah teh sesuai sareng kalakter cara Rasulullah kitu nya ieu saurna we di dieu abdi mangga ngawaskeun kuy. Nah, keras kali. Wala yutawiluhu wala tidilan li'annahuma gwelu maksudaini lidatiha balsuri'a lilfasri fakana kosiraini. Sareng tekengeng ngalamikeun dina ngalakonan salik. Janten dina ngalakonan salik teh tekengeng lami. Aya cenah kataranganna ieu aya saur ajengan musolib tekengeng lami. Mana ukuranana ke kapayun ukuranana nya? Tekeng lami dina calik antawis dua sujud. Lami dina ngalakonan calik hiji sareng dina ngalakonan iktidal tekengeng lami upami ku urang ayeuna demukeun mah nya ah calik sakumaha cenah lamina nya tayete upami bade diperbandingkeun mah sareng para ulama-ulama, sareng para sahabat, sareng kanjeng Nabi dina ngalakonan salian ti calik sareng itidal teh sok lalami kitu manawi disebatkeun teh ke ukuranna teh aya kitu. Tah pilih da sok aya anu nyarioskeun kieu teu kenging lami lamina teh cenah sajorela kan kitu. Allahu Akbar, terasa lagi. Nah gitu, sana ya sekali ukuran anaknya. Gitu, di dia jadi sebatkan anak. Mungkin teh kamu perbandingan antawis jalmi-jalmi anu sengkana ibadah mah di antawis na sholat, kata teh sokalamikun gitu. Kadang-kadang salingna teh seep, sajud, dua jud gitu ya. Nah, sami gitu dina wayuna ruku naoge sami lami gitu dina sujudna gitu kan doana aya kamari disebatkeun gitu. Nah upami pada nabihan-nabihan sapatos kamari disebat-sebatkeun geuningan sunat geuningan nabihan ieu doa abdi ge alhamdulillah sakatala itu gitu aya geuningannya kamari disebatkeun da eta nya aya gitu. Nah, mung urang kedah uninga heula ayeuna bahwa dina
ngalakonan calik sareng itidal eta teh kenging lami milih aya anu nyarioskeun cenah teh kenging lami dina itidal sareng calik mah raras aya elmuna ngan ukuranana urang kedah kuningan sakumaha kalamina teh kitu ulah nyangka kieu maksana teh sami Allah liman hamidah Allahu akbar panjang deui sanes kitu maksana teh nya kateh sapertos calik Allahu akbar calik Allahu Allahu akbar kanapi sanes kitu maksudnya teh kalamina teh aya kaya terang li'annahuma kana sanyana eta calik teh sareng itidal bae maksudna ini sanes anu dimaksud ku parukuna bidatin ima kana datna eta calik sareng itidal suri'a bahkan tumandang di pasli pakana posiro ini janten ayah anu sapaling ulama gitu nganggap karena itidal sareng calik teh etama senang lain datna arkan rukun dina sholat nanging etama padamalan anu janten pamisah eta alasan teh atos janten pamisah pakana maka buktos eta calik sareng itidal tea kosiro ini rukun anu pendek kalepan teh janten aya anu disebatkeun rukun aya rukun qasir namina teh upami rukun tawil eta teh rukun anu paralanyang kitu manawi bade dipanjangkeun mangga bacaanana mohon kitu misalkeun al-fatihah terus al-fatihah nya ieu misalkeun tara surat surat teh bade dipanjang mangga dina ngadeg mah gitu. Aina dina ruku kengeng kan hiji, tilu, lima, sabelas, tujuh, sabelas. Tah bari saseuleuh-seuleuh na ge kengeng. Gitu. Eta teh. Eta teh. Aina dina sujud hiji, tilu, lima, tujuh, sabelas. Asna lamun teu dinya abdi teh hayang keneh sujud, mangga dilamikeun maksana teh teu ngajakkeun batal upami urang bade ngalamikeun kitu tah upami ieu mah teu kene ngalamikeun sakumaha upamina ahaluhuma fauqa dzikru masmu fihi qadal fatihah fa in qawala mangkala mangamanjangkeun ahaduhuma tina salah sahijina anu dua tea nyaeta salih sareng itidal fauqa dzikru masmu saluran dzikir anu parantos ditumandangkeun fihi dina eta ahad salah sahijina tea kodrol fatihati fil iktidal tuh gitu nah ukuran anak teh diri disebatkan salah jangan musonib upami dina iktidal nah dina iktidal lah ya upami dina iktidal tekengeng ngalangkungan dina ayuna kaos surat al-fatihah jantan sa surat al-fatihah tegengi ngalakungan berapa? Tentunya alhamdulillah itu sami Allah liman hamidah babalana kalhamdulillah mil'us salawati mamil wa'ati mamil masyid amsa'in ba'du eta kahijina jantan tegengi ngalakungan salami salik nateh gitu ya salik nateh mun urang mah diemna saukuran ngaoskeun surat al-fatihah hiji eta
kaduana sabada perhetanganana nya perhetanganana sabada pikir anu ku urang diaoskeun upami dina itidal naon dikirna robana lakal hamdu mil usama wati wa mil walati wa mil umasita min sayin badu cali ke urang teh teh sujud-sujud titinya teh tak baru dihetang titinya saukuran fatihah upami ngalangkungan saukuran fatihah cali teh dina itidal henteu widamana-wana maka bang batal eta ukuran teh kaneh. Wihari ukuran teh sapanjang kinten-kinten ngaoskeun surat Al-Fatihah. Perhetanganna dihetangna sabada ngaoskeun anu ku urang sok ngaos. Nah, sapertos mana? Robana lakal hamdu mil usamawati wa mil ulati wa mil umasyata misyaibat upami netepan subuh rokaan terakhir sabada naon sabada kunut dihatang nanti gitu kata misalkan kunut ayah setengah jam nanya rius itu pada tumandang kemih bidaman kena pada melahnya tangke upami tos beres kunut kecali nah gitu ya baru ini hetang sepanjang Fatihah kados alhamdulillah nah eta dina itidal dina itidal aya geuningna aturanana kitu nya aya las mana parol pake fil itidal wa qalu tasahud bil ajr fa qalu tasahud fil sujudi abidan aliman batala suratu tah upami dina calik ulah ngalangkungan sakinten-kinten ngaoskeun naon nyaeta tasyahud anu wajibna dan heteng lamina teh janten lamina rireun dina calik antawis dua sujud teh teu kengeng ngalangkungan kinten-kinten awasan tahiyat at-tahiyatul mubarakatuh salawatu taibatu lillah akhirnya sehingga asyadu ala ilaha illallah wa asyadu anna muhammadah rasulullah tah tekenin ngalangkuna sakitu eta teh dihetana sami sabada ngawaskan anu galib ku urang diawaskan upami dina calik naon galibna robik firli warhamni tah saparantos eta upami urang beres henteu sujud ka handap calik we aduh seuneu meuni raos ini calik urang teh calik we salami-lami atos ngaoskeun teh nya salami ukuran ngaoskeun tahiyat ya maka ba mata tah upami salain anu dua eta misalkan sujud beres ibu teh nya ada bapa sabalah sekali subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi aduh cenah abdi teh masih kene raos sujud teh hoyong ditambihan setengah jam deui tapi teu ngaosna naon kenging teh kenging eta mah kenging gitu. Dan jantan wajib nama sujud nama awasan nama sunah manawi gitu. Dan misalkan terus beres ngawas ke anu sabelas anu nama lainnya ngawas ke teh ah de ayat tapi apita yang sujud dah yang lami karawas keningannya karena mastaka teh badai dilamikan weh etang-etang sujud urang kalau tak korong misalkan pada rami kita mehas setengah jam deui teu jantan batal itu kebetan sang imamnya eta mah aya katantosanana ari imam mah beda jantan imam dilami kesan-kesan aya katantosanana
mengilmahku pami pada nyarira gitu. Bilih ibu pada ayakah hoyong dengan senas carioskeun dina sujud sok salami-lami pada saja sok nyarioskeun karena kalong dirinya gitu. Tuh beningah ya bu imannya doang. Milih senang orang daripada orang ngadungkan ke jalmimah sami-sami pada tekawasannya kangennya. Upami ngadungkan ke Allah mah rawas mual ayah uningan sanis masalah. Abdi nuju riet jil karena usaha sok nuju sujud adungkan ke Allah tep dengan depan sunat kalinya orang dengan depan sunat sok gitu. Adukeun ka Allah kitu. Misalkeun teu awasan ngumpul subuh. Dan sanes mah eta teh cenah kenging cenah kitu teh kenging lah teh sabios-bios kitu. Da mana eta mah bagian mana? Ayeuna napan bagian naon? Bagian dohir bagian mana? Dohir. Misalkeun upami ayeuna mana? Misalkan emot sarang ke emot ke Allah ngebatalkan ke kanan dohir ente ya kan ngebatalkan ke kanan pahala bentar nanti gitu ibu ketepatian upami orang ngetepan anak di niatan pada ibadah janten niat nanti ibadah upami seorang tekir ah sholat duha hoyong ageng rezeki ben etam mah gitu iya. Eta mah teh aya ba patian kitu maksudna teh sah salatna mah kitu sapatos anu tadi kitu ya kitu teh patian kitu eta teh benten ngan upami urang ngaos kana elmu mana upami upaya winya kieu eta teh upami hoyong urang kasempatkeunna teh ibadah kengeng hasil ongkoh ya. Tah upami netepan duha saur ajengan naon eta hikmahna dimudahkan rezeki tong diarep-arep deui cenah eta mah nya masalah teh tong diarep-arep deui dina mana kurang pangrupalinan rezeki datos aya ciri bahwa salat duha teh dipaparinan berkah rezeki terus teh. Nah, dimudahkan rezeki. Jangan naon ah sholat teh kurang sejai ibadah. Tah upami sejai ibadah mah bakal hasil. Ibadah hasil, rezeki hasil. Upami buahkan buruh mah disebatkeun nanti dicontohkeun nanti saprotos kieu kang pian. Upami urang macul ka sawah anu niat sareng teu niat macul janten mah janten yang maculnya janten tapi aya misalkan ah ieu mah hayang parek teh sae niat teh ah macul ieu mah abdi sejak ibadah tak korup ka Allah ah janten tak korup urang hasil hasilnya paculeun beres kitu maksudna teh kitu bu. Ayeuna ka pasar usaha ah ayeuna teh niatna naon ah abdi mah sejai ibadah padahal mah urang teh usaha aja ka kitu teh janten ibadah kengeng hasil ongko kitu janten ulah lepat dina cara urang nganiatan hiji amalan. Tah upami ku para ajengan tos disebatkeun kitu eta teh ngawartosan hikmahna teh kitu upami hikmah nyarioskeun hikmah eta teh hadiah upami sarwa saurang mah hadiah teh naon upami urang maraton kengeng kengeng mah hadiah kengeng upami misalkeun nomor hiji kengeng hadiah kengeng upami nomor hiji nah sholat oke okay. Upami niatna ibadah terus dina sholatna hasil nilainya kengeng hadiahna dapadilah teh eta namina padilah teh itu
lupa disebabkan panilate. Jangan kada hasil deras salatna baru panilana kenging gitu. Kumargi ayana mah panilana teh tara kenging sabab naon? Ladina tetepanana niatna sanes niat ibadah. Nah, terus ya. Terus gitu. Tah eta anu sapapatna teh gitu. Manawi moal hasil da eta mah hadiah. Kados tuh. Kados ya. Kados sapertos tadi teh ya. Sok cenah ayeuna nomor 1 bakal dibere hadiah. Upami janten nomor 1. Nah gitu. Baru dibere hadiah. Kasal Allah sok salat duha asal bener dina duhana baru dibere hadiah. Nah gitu. Manawi logika nilai bela ibadah palu kayaknya halilah anu kesilnya atas rasa kapalah sakitnya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.